Yeah. Timalan, Balitungan. Ngeunaan konsekuensi urang hirup di dunia. Melak hade, buah hade, melak goreng, buah goreng. Timalan tuh. Ya. Yeah. Matak sok. Tekad ucap lampah, teh kudu jadi manfaat, kudu jadi ibadah. Ulah mubadir urang hirup di dunia teh. Ulah nepi karugi hirup di dunia. Ya. Yeah. Timalan. Tah dina bab syukur ieu balik deui kana bab syukur. Omat ieu syukuran teh kudu datangna tina rumasa. Datangna teh tina rumasa, tina rumasa. Syukuran teh ari rumasa datangna teh tina karasa. Karasa kumaha? Karasa yen ieu diri sasampiran, awak sasampayan, umur ngan gagaduhan, gableg naon manusia di dunia. Boga naon manusia di dunia jumago teh. Boga naon manusia di dunia gede hulu teh. Sagala di aku itu imah alus anu aing. Harta nu ngaleuya anu aing. Mobil mewah anu aing. Pamajikan geulis anu aing. Pon kitu deui salaki kasep anu aing. Teu mikirkeun ari aing anu saha. Alah eta geuning. Itu tanah anu lega anu aing. Lamun kaparengkeun we eta tanah bisa ngomong meureun ceuk tanah teh kieu sia sakedeung deui dileg-leg ku aing. Oh. Aya kitu. Ceuk tanah teh nya. Timalan. Sagala di aku ieu aing jago silat. Ieu aing jago karate, ieu aing jago taekwondo, ieu aing jago tinju, ieu aing jago pepeuhan, ieu aing jago silat. Ieu aing jago taekwondo. Tempo mati soledad kana cangkang cau, anger we labu. Anger we nangkarak bengkang ning eta. Geuning jago silat teh elehna ku cangkang cau. Barang anu teu sapira runtah numutkeun pandangan manusia. Ya. Yeah. Timalan. Ya aing sakti kuat ti kadek. Ya aing gagah teu teurak ku bedog. Ya aing weduk teu teurak ditemak. Ya aing sakti, ya aing gagah. Tempo mah datang muntaber anger we muncrut. Anger we datang ambeien mahasa diu. Ya. Naon atuh manusia teh sing horeng manusia teh la haula wala quwata illa billahi aliyil. Daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kagungan Allah tapi naha loba keneh manusia anu nararoyon. Miuni bagong heuras beuheung. Ngong adan di masjid lain buru-buru sholat. Ya. Timalan komo subuh malain buru-buru sholat. Ngadege adan teh ngadon tibra heisna teh. Ya. Timalan ari maen PS ti isuk jedur bi ka sore jeder. Kalah ngecas HP we udang subuhna teh. Timalan sok sabab naon yeuh pangeran muarek nyiksa jeung ngaganjar ka makhlukna lintang ti makhluk anu kudu eling kana siksaan jeung ganjaran pangeran. Melak hade buah hade, melak goreng buah goreng. Ya. Timalan da kitu kasep numatak pe geura eungkeut-eungkeut nya. Nya. Geura tebus deui jiwa-jiwa anyeun anu digadekeun kana urusan-urusan dunya. Duh. Nya. Timalan eyang luyu
jeng eyang dina waktus ayina ngagingsir lingih anyin dina waktus ayina teh aya kaperluan anu matak pikahariwangeun nya eta pih salempangeun eyang perkawis naon eyang kaayaan pandemi ayeuna duh ieu ulah kaayaan harengheng ku dedengean pajejet ku dedeleuan tara-tara ti sasari kajadian luar biasa anu tumerapna ka masyarakat dunya duh aya wabah nya eta disebut sasalad anu ieu wabah teh pangaruhna lain ngan saukur sanagara tapi pangaruhna hampir sadunya wah semohon kabeh ieu teh kakeunaan ku sasalad timalan harengheng ku dedengean pajejet ku deuleuan marukana kulan kitu salah kieu lain pamarentah nyieun kawijakan ngeunaan ieu sasalad virus corona. Oh. Timalan tarekah jeung usaha boh pamarentah boh rakyat kabeh supaya ieu sasalad virus corona teh ilang ti ieu nagri musnah ti ieu dunya. Oh. Timalan kabeh jelema ayeuna kabeh kudu make masker. Masker mayep. Jarak kudu jauh lamun ka mamana urang kudu mineng ngumah leungeun. Rupi eyang teu ngange masker da digogobrog. Jeung eyang mah wayang eueuh heungapan. Leres tah ieu kajadian wabah teh matak ngamarudah ka masyarakat pangpangna masyarakat leutik da eyang mah cicing di masyarakat timalan deket jeung masyarakat pamarentah ngawa ngaluarkeun nyaeta kawajiban ka masyarakat dunya kabeh kudu cicing di imah teu meunang ka mamana dina mangsa lockdown dina mangsa PSBB nepi ka pamarentah ngaluarkeun waragad pikeun ngabantu masyarakat-masyarakat anu kakeunaan ku ieu wabah virus sabab naon lain ngan saukur kana kasehatan nungkul tapi pangaruhna kana ekonomi hampir awut-awutan karaos pisan kulan timalan pamarentah nyieun kawijakan nyata disebut PSBB atawa lockdown alus. Hai. Alus. Pamarentah ngaluarkeun kawijakan mere anu disebut bantuan pikeun ieu Covid. Hade-hade pisan. Demi kepentingan rakyat, demi kepentingan negara jeung bangsa. Ngan meureunan ieu waragad bantuan teh kudu diaping nepi ka hanapna dugi dugi ka tatangi abdi ngan abdi henteu kudu diaping ieu bantuan teh sabab naon loba jelema anu nguseup dicai anu kiru lainna naon bisi salasok ieu bantuan teh da lolobana nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar nu seubeuh-seubeuh nu lapar-lapar anu meunang bantuan teh eta we hayo kirang merata kulandu kadang-kadang dulur-dulurna wungkul anu kabagian bantuan teh. Sami di Bandung kitu. Nah harame di dieu buah-buah kararitu. lain di dieu wungkul kabeh. Tiap daerah ge kieu. Nya. Yeah.
timbalan tempo kahanap ka rakyat tempo nya rakyat letik anu teu dahar komo nini uti mah janda tua anu geus teu boga naon-naon teu kabere anu gableg motor kabere nu jararag jaga bere lain sirik tapi apan di nagara urang ngabogaan Pancasila nomor 5 keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Cing adil nyen kawijakan teh alus mah alus ngan kudu dipikiran deui kudu dijamin nepi ka handapna ulah culjeun nepi kana sasaranana eta kahijina kaduana kulantaran ieu PSBB teu nanaon alus ngan kadige kudu adil adil kumaha ongkoh teu meunang berkerumun aya nu demo meunang sok ari sakola ditutup ari mall dibuka komo seniman mah teu meunang nabeuh kuring lain mung disengker tapi kuring hayang keadilan lamun teu meunang kabeh teu meunang menta keadilan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia dasarua meureunan seniman oge rakyat puguh ai pagawai negeri mah ngabogaan gaji teh unggal bulan ngabogaan gaji ai pagawai pabrik ai seniman ai buruh tani rek di mana lamun teu gawe menyatuna komo seniman wayang seniman jaipong seniman pencaksilat hampir-hampir di jarualan gamelanana timbalan kudu adil lain nyalahkeun tapi kudu adil menta keadilan lain ngehujat ya kade tapi menta keadilan timbalan sok kuajeun sakola ayeuna loba anu disebut daring sakola daring sakola virtual alus eta ge supaya teu nerekap atawa mutus mata rantai ieu virus corona ngan kudu dipikiran deui daring oge sabab naon teu sakabeh budak teu sakabeh inung bapak ngagableg HP dina boga HP-na kuota teu gableg aya kuota jaringan dina aya na kuota sinyal goreng jaringan darudet blank spot disebutna nya sok pikiran deui da geus palalinter moal pati-pati dijenengkeun jadi pamimpin moal pati-pati dipilih jadi wakil rakyat lamun teu palalinter mah da rakyat teh kabeh teh mercayakeun teh ka nu palalinter rakyat teh mercayakeun teh ka nu aya di luhur teh nu palalinter supaya ieu anggaran pendapatan belanja negara nepi ka rakyatna subur makmur gemah ripah loh jenawi timbalan eyang tah ya eyang apa karena ieu kejadian sabab naon eyang teh deukeut jeung rakyat cinya ah ka rakyat dalam dipentempo kana kenyataanana mah nu jadi pamimpin teh lain araranyeun saha rakyat rakyat apan kadaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat urang mah wakil ari wakil jeung anu ngawakilkeun darajatna luhur keneh anu ngawakilkeun ari nu ngawakilkeun teh rakyat berarti rakyat pamimpin urang lain urang pamimpin rakyat urang mah paling lila dua periode kitu ge lamun kapake tapi rakyat sapanjang negara ngadeg rakyat tetep aya moal aya anu disebut pensiunan rakyat
numatak anjen salaku pamimpin kade kudu ngabogaan pamadegan, kudu ngabogaan idealisme, nyaeta yen pamimpin ulah hayang diistimewakeun ku rakyat, tapi kumaha pamimpin ngaistimewakeun rakyatna. Timalan eyang tah kitu kasep eta nomor hiji atanapi salah sahiji na. Anu kadua na. Para ahli kabeh dunya neangan ubar pikeun ieu sasalad virus teh. Nepi ka ayeuna can aya ubar pikeun ngubaran ieu virus sasalad teh timalan ngan dihenteu-henteu ge eyang teh urut Raja Astina anu ngabogaan badan intelijen rahasia timalan teuing ti mana jigna teuing ti mana datangna naon tia eyang eyang meunang wangsit ti dewa kengeng wangsit ti dewa bener naon tia bisa ieu sasalad atarapi virus leungit atawa musnah ti ieu dunya atawa ti hiji nagara ubarna teu aya sanes lintang ti nyaeta ku ludira seta ludira seta ludira seta upi ludira seta teh naon cobi ari ludira teh getih ari seta teh bodas jadi getih bodas anu bisa nyageurkeun atawa jadi ubar pikeun ieu virus corona teh getih bodas nya ieu ceuk dewa ngagebog eyang teh naon eyang geus jadi rahasia umum yen eueuh deui jelema anu ngabogaan getih bodas atawa ludira seta teh lintang tilanceuk anjeun Yudhistira alah eyang waduh tah ieu kajadian teh numutkeun badan intelijen eyang ieu teh geus terkap ka mana-mana ieu wangsit teh nu mata kade tina waktos ayeuna eyang rek peupeujeuh ka hideup wayahna salametkeun Yudhistira sababa ka diancam ku sakabeh raja-raja di satatar madya desa aduh eyang kedah kumaha kedah kumaha cobi sepuyut wayahna eyang pangulikeun bacang tapi katarik teh tukang bacang ka luhur ka dengge ai manawi teh tukang kacang bacang lain kacang sah nah kana kacang teh atuh tah eueuh deui supaya selamat eyang rek mere beja ka hideup naon teh wayahna Arjuna anjeun bawa Yudhistira ka Tumaritis PHP-keun Yudhistira ka Kakang Semar dupi kaula wayahna anjeun kasep Gatotkaca salaku lurah Tamtama Nagara Amarta wayahna Amarta atanapi tingkatkeun kaamanan ditapel watos nagara kidul kaler kulon wetan hidep Gatotkaca salaku lurah Tamtama Nagara Amarta angkatan udara Gatotkaca Anterja angkatan darat Jakatawang angkatan laut Abimanyu Bayangkara wayahna di opat penjuru kidul kaler kulon wetan opat madhab jaga tapel watus Nagara Amarta sabab yakin ieu bakal datang tamu-tamu nu bakal ngahajak ngalah nyawa Yudhistira aduh eyang sok wayahna siapkeun wayahna Semar eta Yudhistira bawa ka Kakang Semar naha ka Kakang Semar tolobananya lah geus we
cingga gugu weka ayang bawa weka kakang Semar mua dihereyan ku si Cepot tanah si teh teracunihin ayah nama dimemasker weh diberi masker ge angus ya teman imalan jik gira ini berakir lumah pacuk lumaku ayah nak anyen Arjuna bawa Yudhistira katumaritis Gatot Kaca wayahna jaga amarta teopat marap timbalan uyut jik granit brakra lumapah jukra buku atur syewunuhun laksa ketika bingahan uyut eyang mugia wawaditi salira jantan pamatri kang kaula jik granit brakra lumapah rampung daud tutas pangan dikah ketika skantun pinara bra yang mudah-mudahan nih amarta ayeuna kayaan waluya sabihara sabihari jigra init bra gra lumah pacuk gra lumaku permios iya bra Semar mi hape incuk kula pangsalamet jeung Yudhistira kakang Dok. Aing geus beberes mah di padepokan ayeuna mah Ece teh nyalse. Ah, beres atuh tos sagala beres mah. Ari geus sagala beres teh meh Ece teh ayeuna mah santuy. Aduh eta. Aing geus beres ge mah meureun Ece teh bisa video callan deui. Alah, jeung saha Ece? Jeung si Bebeb anyi. Aduh beres. Nya dak ieu ge Ece boga Bebeb. Syukur. Bisa meureun Ece teh ayeuna teh update status. Aduh eta. Nya update status ai. Oh da jelema ayeuna mah lamun teu nyeun status sapoe teh araratel awakna teh. Nya Ece. Jelema ayeuna mah keur di mana, keur naon, rek ka mana, rek kumaha dijieun status. Oh nya. Jelema ayeuna mah ai. Nya. Hayang dikepoan ku batur matak batur teh apaleun urang keur di mana keur naon teh dah eta tong boro-boro kitu ayeuna mah ka ngaheujeun ngaheujeun jadi status bagi jeung OTW ngaheujeun jelema ayeuna mah ngah geus kaleuwihi ai nya nya teu naon anjeun status anu pikeun ka seurieun uma ngatong ngajak kana babeneran mah eta nu hade. Tapi kade lamun nyen status teh urusan pribadi mah ulah di statuskeun. Komo nyarekan batur mah teu meunang,
Siapa bisa ngalanggar karena undang-undang ITE? ITE. Beres. Nya ayi. Semohon. Itu ayi. Jelema ayi nama daeng, terlepas di HP atau da ayi. Doh. Lajeng nyana. Kernaon-kernaon tenyekel HP we batur ayi nama. Nya. Jika nu heeh ngariung jika nu ngobrol padahal jong-jongnya sewang-sewangan nyo HP. Nya ayi. Jelema ayi nama. Rek dahar ngoprek HP, rek nginum ngoprek HP. Meme sare ngoprek HP, hudang sare nu diteangan HP. Nguyek teh HP tuluy. Anak jeung pamajikan salaki mah kadang-kadang teu dipalire. Omo kana hutang teu inget. Nya. Omo lalaki mah oh. Kumaha teh? Anu geus boga pamajikan lamun tinggeuleun HP di imah teh gegebegan. Takiwur aja. Tuh seuri benar sia mah kitu teh. Da karasa atuh ku abdi oge. Tinggaleun eh HP di imah wah. Burak hiru balik deui. Burak hiru balik deui. Leuwih hade tinggaleun SIM. Tapi ka sepa ning. Sepa datang ka imah teh ka beneran datang ka imah HP-na keur dicekel ku pamajikan. Api-api teling. Asam urat tinggal kadak jadi. Nya ayi jelema ayeuna mah geus tergantung kana HP deuh. Rukana. Hirupna teh geus tergantung kana HP. Sumuhun. Nya. Leres. Nya. Salaki gering lain buru-buru dibawa ka puskesmas. Jepret dipoto heula. Salaki keur ngagoler teh kitu teh lain buru-buru dibawa ka dokter jepret dipoto. Allah. Bari ditulisan dinana teh dijieun status. Naon? GWS. Aduh. Naon GWS teh, Ce? Heh. GWS teh naon? Gerawapat sia teh. Ah. Manyeta nitah modar ka salaki atuh. Nya. Aya nu tabrakan di jalan, lain buru-buru ditulungan sakitu geus sakarat, di video heula. Oh. Maka jeung guys, kasihannya guys. Dia katinggal guys 3 kilo. Gas. Kaburu modar atuh ayi. Kaburu pae nya urang tulungan heula. Mun urang mah tulungan heula. Lain teh meunang boga HP teh kudu ngan ulah kajajah ku teknologi, ulah kajajah ku HP. Nya kudu bisa bijaksana, kudu bisa dewasa urang ngagunakeun HP teh. Darina HP teh mangpaatna aya ngan madorotna leuwih loba. Tina urusan sajadah nepi ka urusan haram jadah aya dina HP mah komplit nya pan ayeuna mah ieu numutkeun survei loba salaki jeung pamajikan cerai gara-gara tina HP. Duh, marukana ceuk tingkat perceraian di Bandung mah naik kamari ayi ngantai ratusan jelema eta di KUA. Hayang cerai jeung salakina atawa jeung pamajikanna gara-gara tina HP. Eta marukana. Ayeuna meunang jodoh wae di dinya teh. Aya. Kitu ayi nu mata kade ayi sakali deui kedah tiasa ngamangpaatkeun ieu HP. Leres. Nya. Sok HP teh gunakeun demi kepentingan ibadah. Ulacul anak cuan naon ya ayi? Semohon. Itu alhamdulillah ayi eceu teh ayeuna mah. Oh. Eceu mah nepi ka ayeuna ge eceu mah teu boga HP. Tuh. Eceu mah dikukumpul we dibalikeun emas. Geus loba emasna jual balikeun HP. Keneh-keneh atuh ah. Hayang reunseum heula eta mah. Loba pan salak pamajikan anu bebe anu mineng nya oh HP-na teh. Duh, asa laki ngobrol bapak. Mamah mah bade bobo ti payun ah. Cek salakina teh pek nyai. Ade. Bus ka kamar. Mah enya sare simutna hurung. Nguyek kena HP berarti. Nguyek kena HP teh ya simut ter ter. Ya simut gageter. Simut pake ada drink Abang Bang Jago. Itu ahi.
Nu mata kade sakali deui kedah tiasa ngamangpaatkeun ya HP teh ulah nepi ka kajajah urang ku HP nya anjing. Nya kudu bijak urang teh ngamangpaatkeunana ulah nepi ka kajajah. Semohon. Ayi kumaha Eceu? Alhamdulillah ayeuna mah Eceu teh bisa digawe di padepokan kaangkat harkat darajat Eceu salaku kaum wanita. Kaangkat ayeuna mah Eceu teh ayi harkat darajat teh gara-gara digawe di padepokan. Syukur Eceu. Nya awak ge meureun katingali ku ayi ayeuna mah awak Eceu teh lingsing. Montok. Awak Eceu teh montok ayeuna mah. Nya bohai awak Eceu teh ayeuna mah. Kahenol. Nya awak Eceu teh da baheula mah awak Eceu teh teu kieu ayi. Da kumaha baheula Eceu? Baheula mah awak Eceu teh begang katungir-tungirna. Alay eta. Dalam ngaliwat ka dieu teh ka blok Cisimpur, kumaha teh? Ka desa Cicalak lamun Eceu ngaliwat ka dieu teh lalaki teh boro-boro aya nu ngareret, nah. Ngadun maricin beungeut. Cing karecewis ka Eceu teh. Tuh cenah si triplek ngaliwat. Kita majar teh Eceu triplek. Da ipis meureunna begang. Dari ayeuna mah wah lamun Eceu ngaliwat ka urang dieu teh cing sararuit atuh. Komo ojek di hareup mah wah lamun aya Eceu teh wit wiu. Ka mana ayang cenah ka Eceu teh? Ka mana bebeb ka Eceu teh? Aya deui nu ka Eceu teh. Ka mana bunda cenah ka Eceu teh? Nya naon atuh sia teh? Ka Eceu teh tarik sis ka Eceu teh. Semongko. Ka Eceu teh da ayeuna mah ceuk urang dieu teh cenah awak Eceu teh ayeuna mah beda jeung baheula. Awak Eceu teh ayeuna mah geus samohai ayi. Naon samohai teh Eceu? Hayang apa samohai? Naon? Samohai teh seksi, montok dan aduhai. Alah teh jeung nyana. Aya deui nu nyebut awak Eceu teh bohai. Naon ari bohai? Bohai teh bau hayam aji. Da eta pagadagan teh ngaduai hayam tuh. Gitu aji. Oh da alhamdulillah ayeuna mah Eceu aji. Nya. Teda Eceu teh da baheula mah goreng nasib ongko. Goreng nasib kumaha ieu teh? Ha? Goreng nasib kumaha? Eceu rek curhat tapi tong dibeja-beja deui ayeuna. Curhat naon sih kan? Ha? Rek curhat naon? Tapi omat mau lebih beja-beja deui. Moal tara cuih abdi mah. Ah, ieu mah opat mata we ayeuna. Omat pisan ulah lebih beja-beja deui Eceu rek curhat. Moal gujrud. Nya ulah gujrud. Eceu rek curhat ka anyi ieu mah opat mata we. Sop. Nya curhat naon pek? Lainna naon lamun dibejakeun teh dibejakeun ku anyi ka batur ke Eceu Wirang. Nya atuh moal Eceu. Lainna naon pan di dieu teh Eceu teh loba urut ka Bogoh anyi. Oh kitu Eceu. Di blok Cisimpur teh loba urut ka Bogoh Eceu loba mantan. Oh kitu. Heeh. Saha wae mantan Eceu? Hayang apa mantan Eceu? Tong dibeja-beja hayang apal Haji Wahyu? Oh, Bapak Hajat. Nu boga hajat eta teh mantan Eceu. Oh kitu Eceu. Eta teh ka Bogoh Eceu baheula mah. Bageur teh unggah poe merean kuota ka Eceu. Pala eta geuning. Haji Wahyu teh. Duh. Nya. Teu montok-montok begang kitu aji. Haji Wahyu mah tiba heula. Nya. Matak Eceu lamun ngalangkung ka bumina Pak Haji Wahyu teh aya ibuna teh baeud ka Eceu teh. Ya cemburu atuh Eceu. Cembokur meureun ka Eceu. Nya. Bapak Deden ge mantan jigana eta. Saha? Bapak Deden camat eta. Bapak komo camat? Aing apa camat? Nya. Bapak Deden nya. Heuh, budak-budak ta ka Eceu. Oh kitu Eceu. Gudang-gudang agresif cenah majar teh Eceu teh. Paingan ngiceupan wae ka Eceu. Ngiceupan wae ka Eceu teh teh bapa camat teh. Alah bagja. Nya. Ayeuna Eceu teh isin da baheula mah can jadi camat teh baheula mah. Naon Ceu? Kitu wae luntang lantung. Luntang lantung. Ayeuna mah luar biasa nyieun wayang we da eta mah asalna urang Bandung eta mah camat teh. Nya. Urang Bandung nikah ka urang dieu. Nya make jeung apa ka almarhum Mang Alo di tukang nyieun wayang pangrajin teh camat teh luar biasa nuhun pacamat sabaraha nomor WA aduh
mimiti ya. Nye. Rek ngeluan kuota. Ah, untung dibeja-beja aset teh. Nya. Lain nomor WA eta camat dibere nomor rekening ge nya. Aduh. Kitu geul mun ngarti. Kitu ai Ece teh da baheula mah goreng nasi. Awak ece teh baheula mah henteu kieu atuh da. Lain naon cenah tapi tong dibeja-beja deui nya. Naon ece? Baheula cenah ece teh keur dikandung ku pun biang. Nya. Yuswa 3 sasih dina kakandungan dina weteng pun biang. Kumaha teh? Ece teh sabenerna mah geus dikantunkeun ku pun bapa. Alah, dedeh teuing ece. Jadi ece gubrak ka alam dunya teh teu apa dipamenteun nu jadi bapa aji. Jadi anak yatim. Ece teh anak yatim nincak umur 3 tahun kumaha teh pun biang anu ngantunkeun alah di mana ece ngantunkeunna teh saurna teh di sawah na keur naon eta di sawah ujung ngaramet bu kabentar gelap alah keur hujan meureun eta hujan ngaririncik batur mamarulih ka itu ai pun biang mah kitu we ngangeuskeun hanca ngaramet di sawah nya di hareupeun imah si Ohang di Sadawangi Imahna tenanggang sorangan nih nungguin si Ohang kita we ece teh keur ngaramet ai hujan ngaririnci nya terus ari gelap beureun asa ditangtang ai jelema tetongengan wae ya heueuh meureun eta nah eta mah cenah ai buludong dai naonana gelap kanana kana cungcurunganana alah sia eta nepi ka renghet cungcurungan pun biang teh ah ketang da cungcurungan mah teu kabentar gelap gara rengheng da ieu nya gara rengheng nya gara rengheng ning menit teu kitu ruana tapi kageuleuheun aya gara reng patut cungcurungan gara reng patut uyuhanna da raek nya ece teh jadi anak yatim piatu nya ece teh dirorok da ieu usaha ceu ku uwa ece teh ku uwa dirorok da ieu uwa we ari uwa da sibuk ai di dieu teh uwa teh jadi ulis jadi pegawai desa oh kitu sibuk nya he ding wadaya ting wamud ka mana loba we pangana mah ari uwa digawean teh sibuk didamel di desa ece teh keur umur 8 tahun teh kabur ai ka mana ece maksud mah ka itu rek ka Cikijing or ka kota Cikijing rek ka itu rek ka beras rek ka Cirebon ece teh leumpang ge ti dieu teh ti Sadawangi teh ka itu rek ka talaga leumpang ka kota mun ka kota ece teh leumpang ge da wah baheula mah tong jalan teh teu kieu atuh awut-awutan ah, sararepi ayeuna loba jelema baheula mah wah sepi ka dieu teh ai sawah di pinggir teh keur leumpang we kitu ece teh jarami we ngagunuk sesap panen nya eta mah gajleng-gajleng dayi naon ece aya lalaki tiluan alah megat ka ece di jalan terus kumaha eta Gusti nu agung eta ece dikenyang ku lalaki tiluan terus digebruskeun kana tumpukan jarami abuing Gusti aing keur umur 8 tahun geus aya nu merekosa alah na nasiban teh eta dina tumpukan jarami aing ai matak ayeuna lamun nempo tumpukan jarami teh gebeg oh trauma meureun trauma lain trauma hayang deui meureun memori inget karena memori diantai aing ku tiluan ai beres diperkosa mere duit 1.500 alah eta lain ditarima we nya ya ditarima we da butuh ah udunan 500 ewang dan hiji mah soek duit teh ai inget keneh nepi ka ayeuna ge dilaminating teh duit teh nah bae jeung dilaminating sakala ha jeung dilaminating keur memori ece oh kenangan yen ece teh beunang teh ku duit 500 paingan dicecekel ini di gambaran lope ku ece teh kenangan nincak umur 12 tahun geus diperkosa deui nah kusaha di hari harita mah ku supir angkot alah diantai aing ku genepan amuing beres merkosa mere duit 60.000 alhamdulillah rada gede harita mah ieu alhamdulillah segala itu teh aya peningkatan meni mineng teh ojo diperkosa ieu ampir unggal poe nya ampir unggal poe da eta we hasil diperkosa teh kabeuli kontrakan opat lain
hasil diperkosa atau pakai sepagadagannya. Maka jeng kamu kebeli motor aja, motor bebek. Aja mah hasil diperkosa teh. Matak motor bebek kita mah dilani ku aja. Naon? Si G-boy. Si Gitek. Nya. Ampun dah tiketu kumah hampir ngapoe itu aja. Da etawe lamun teu diperkosa sapoe teh jangar kana silat teh aye. Heuh katumanan teh. Jangar kana silat teh aye lamun teu diperkosa sapoe teh awak teh ngabigri kitu tah. Sakau geuna. Sakau. Neangan pager gaganyang kitu tah. Kawas eme wae atuh. Nya. Lamun poe eta weh nu merkosa eceu nu merkosa. Jablay ya mah. Da eceu teh teu kitu kumaha tuh da eceu teh jauh ti ulama hirup di jalanan teu apa bebeneran ai. Teu apa bagbagan agama weh nu ngadidik tapi ti santri angang ti ustad. Jadi maklume eceu teh teu apa bagbagan agama jadi brutal teh ai. Ayeuna eceu sadarna ai alus. Ayeuna eceu teh tobatna ai. Nya. Eceu teh sadar, eceu teh geus apal ayeuna mah yen eta teh dosa gede. Leres. Loba nu ngabere-beja nu ngabejaan ka eceu diantawisna Bapak Haji Cacu. Aya. Nu ngabejaan ka eceu bagbagan agama teh ai. Nya. Bapak Haji Cacu ti dinya ti bari ngabako. Garut Kadungora di Kadungora bandar bako terbesar di dinya aji Bapak Haji Cacu ya. Eta we nu ngabejaan ka eceu diajar ikro-ikro teh ti Bapak Haji Cacu ya ah ka eceu ya ah ka eceu teu weleh ka eceu teh ngabingbing ngatik jeung ngajari syukur atuh eceu nu matak eceu ayeuna rek tobatan nasuha aji alus mudah-mudahan eceu teh kagolong jalma-jalma anu husnul khotimah amin alus katungtungnakeun. Amin. Ai pidoana ti ai eceu teh hayang tobat. Sae. Nya era ai era ku Allah eceu teh. Nya. Syukur eceu. Ngatak ngapoe ai mah eceu mah ai. Kumaha eceu? Dina sajadah teh bari ngadoa baseuh-baseuh we sajadah teh ai. Ku cimata eceu. Ku hujan ai. Eh. Cimata belegu mah kedeng nanya deui. Hayang tobatan nasuha ai alhamdulillah nya. Bagja. Ngana ceu marido ai eceu rido jadi tumana eceu rido jadi bugangna. Leres. Ngana eceu teh asa digentian né ku urang dieu. Mudah-mudahan urang dieu mah ABG-ABG na istri-istrina sadayana. Urang dieu urang blok Cisimpur RT 2 RW 1 Desa Cisalak. Kacamatan Lemah Sugih Kabupaten Majalengka khususna umumna urang Jawa Barat sadayana istri-istrina cing janten istri-istri anu saleh. Ah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. Margi naon Neng? Neng teh bakal nurunkeun turunan. Upami Neng palay kagungan turunan anu saleh, Neng heula nu kedah saleh. Sabab saur jungjunan urang kapungkur orok saacan gubrak ka alam dunya kudu geus dididik. Sing horeng geuning ai ngadidik diri pribadi. Nya sabab ceuk urang wetan wong tua damel wiwitan wong enom derma lakoni saha-saha jelema anu nyeun kagorengan anak incu urang nu bakal engkak-engkakan dina jurang katunggaraan naudzubillah summa naudzubillah. Nya ai sakali deui mudah-mudahan urang dieu mah istrina cing janten istri salehah. Amin. Margi naon Neng dangukeun? Istri salehah teh dibahas tina Al-Qur'an, dibahas tina hadis. Leres. Tong tebih-tebih atuh tina Qur'an jeung hadis. Seueur di urang para pujangga pencipta lagu anu bertemakan tentang istri anu salehah. Salah sahijina nyaeta karya ciptana pangersana Bapak Haji Roma Irama ngadamel lagu fenomenal ngadamel lagu anu melegenda nyaeta disebatna lagu istri soleha. Oh, leres. Dangukeun nya ai kabeneran eceu boga HP Android. Oh aya laguna eceu. Aya ieu laguna ieu dina HP eceu ieu. Ieu mah HP teh khusus keur lagu MP3 disebutna teh.
nyata ieu lagu mah dina Android dina eceu ieu. Sok geura seungeut. Urang naon? Geura seungeut. Diseungeut mah hurung atuh sia teh. Urang setel ku eceu ieu dina HP eceu dina Android. Karya Bapak Haji Roma Irama dina judul Istri Salehah dangukeun ai. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha perhiasan ieu HP layar jebrod teh nu kieu ieu. Sapoe ganti. Tuh, setiap perhiasan adalah keindahan. Naon perhiasan dunia teh syariatna? Contona panon poe bulan, bentang, langit, gunung, lautan, sawah, leuweung, susukan, sungai jeung sajabana eta perhiasan dunia. Endah katingalina ngan eta teh sadayana bakal eleh ayi kusaha ku hiji istri anu saleha nu matak neng ece emak kudu gede hate yen perempuan adalah makhluk terindah di muka bumi ieu upami ece jadi istri anu saleha dangukeun repna ieu tuluykeun ece. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan selalu jadi hiburan. Aya nu asup penting poho. Lila teh nabeuh jadi kieu ieu. Kusut kasetna kusut. Teng kusut kasetna meureun. Tuh, istri anu solehah mah bakal jadi teman kanggo caroge. Rek senang, rek susah, rek boga duit, rek teu boga duit, tetep istri anu solehah mah bakal bakti ngabdi anu jadi salaki. Sabab naon, istri anu solehah boga keyakinan yen pangeran di dunia adalah seorang suami. Numatak neng beakeun wedak teh keur salaki. Beakeun lipen teh keur salaki neng. Geulisna neng campernikna neng keur salaki wungkul lain keur nulian. Nya, ieu mah kumaha ari ka mall, ari ka pasar, dangdan bebeakan. Ka pasar mah rek arisan dangdan bebeakan. Semprot parfum serbob kiri semprot kanan. Rekap mo, rekap non arisan mah dangdan bebeakan nepi ka menor ari hareupeun salaki buladig hareupeun salaki teh buuk sawigwig cileuh ngagunuh nya kade neng ya dangukeun istri salehah mah dangukeun neng salaki rek balik ti mana balik temeni rek balik digawe rek balik ulin tetep diantosan ku istri anu salehah mah bari gelisah ngantosanana gelisah bukan karena cemburu tapi gelisah menanti seorang suami rindu yang menggebu-gebu. Wow. Nya dangdan bebeakan nyempakeun salaki teh baju nu alus dipake semproti semproti ku parfum bisi teu kapake reti kena kaca sieun teh kapake ku salaki. Salaki keketrok. Assalamualaikum. Buru-buru jawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh panutan. Brae pantok bukakeun. Teteup socak salaki teh bari jeung geugeut. Baledog ku imut anu ngagelenyu. Ibu cing boga kayakinan lamun salaki dikitukeun ku ibu leungit teh kacape teh ibu
Mau salingkuh, buru-buru rabu pananganana bari cium. Kan bae bawa oli saeutik mah. Bawa salaki teh ka jero bari tanya, bapak lamun nyebut bapak, engkang lamun nyebut engkang, papap lamun nyebut papap, ayah lamun nyebut ayah, bebeb lamun nyebut bebeb, bade tuang heula, bade ibak heula, bade eueut heula atanapi bade eneng heula. Bade teh tubruk atanapi bade nubruk teteh. Tawaran salaki teh bisi salaki eraan. Daloba salaki anu dusun teh neng mungna teh era rek menta teh. Mun bisa teh bujur teh centangkeun kitu tah. Centangeun. Harepeun salaki teh tengengkeun. Kitek-kitek kitu tah. Burahokeun susu teh. Dedet-dedet kana sungutna. Kala kasori hooh. Teu nanaon da geusah asa kikituanana ulah hareupeun budak ulah di alun-alun ulah di lapang poli ulah di mall dedet-dedet kana sungutan bika samutut supaya gairah salaki teh di moal-moal jaman kitu ieu mah kumaha balik salaki ti gawe boh naon-naon teh boro-boro didaguan diuk dina meja dina kursi suku nu hiji kana meja hiji deui nu hiji deui kana lomari awewe teh ngadongkok ka kita laleur muih di hareup kita da teh make jalan jero meureun awewe teh daster sarowek kutang pegat hiji korong garing dina pipi ei dararayang teuing. Dia tarang remeh. Buuk pinuh kuramat lancah. Dengan asup kapara meureun ngomel listrik. Awewe teh. Make sepatu nu hiji bot nu hiji sendal. Udud de udud awewe teh kelepus, kelepus teh. Ududna teh surutu ning. Dinas. Dina saku plok buah nih. Aisyah makan dina saku plok buah sih nunggalo gitu-gitu gitu teuing. Plok nama dipiceun set teh. Di jailan ku budakna. Salaki kakak trok. Assalamualaikum. Jompe weh dijawab. Bari baeun. Assalamualaikum. Jumpe we baeun. Bari cetrek nya geu nanti nyetel TV. Radio sinetron. TV-na teh rusak ning urut kabentar gelap. Sabeulah kamareun. Sabeulah we geuning hurufna teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita ka salaki teh ngaleuwihan sora. Buka mama. Buka we ku sia. Muing. Da sia teh gableng kokod. Coba. Brai panto dibuka lain dibagiakeun di balai dungku imut mah nganu dicarekan ti mana wae sakosim Allah eta kasalaki wayake kakaramantog balik-balik bau hanyir geus ti jati gede ngusim sate goblok aduh montong balik sakosim ngajedog dina rakit hakan lukut ku sia simut ku kojak itu hees jeung boboso balik sedayat tuh matak pantes ibu matak pantes neng matak pantes ece seueur lalaki anu pinah ke lain hati gara-gara awewe jika kitu di imah lalaki teh atau goblok di gitu gede setuju iya doi lalaki na lamun hayang ngabogaan pamajikan anu geulis bere duit cing gede. Ada teboga duit kurang matu. Teboga duit siapa ikir meli jejer aya. Maksakeun. Ikir meli lipen eueuh. Menang nyumput keur meli lukut mang ngebelaan nganjut ngahutang sia teh. Nya. Tah. Sim goreng bade naros ka ibu-ibu di dieu. Seueur ibu-ibu anu salakina tukang useup. Yakinlah Pak Wahyu geun boga hajat tos ngusep. Tah
upami salaki ibu resep ngusep, ibu kedah nyeri hati seetik mah. Sabab naon, cing inget ibu, darajat ibu disahanapun kukumul. Sok tukang ngusep matempok kumane, ti isuk jedur nepi kasolai jeder, nempok kukumul tengicep-icep. Didelek wetului. Nempok pamajikan mah 2 menit geus bosen. Nya, tah numatak ibu supaya salaki ibu betah di imah wayahna ibu hirup kudu jiga kukumul. Kukumul kumaha? Wayahna mah ibu jiga kukumul. Tingali kukumul lolobana teh warnana teh hejo, lamun teh hejo beureum. Meuli cet ibu ka pasar. Terus balur awak teh ku beureum teh ku hejo. Bus ka kamar cai pinuhan bak teh dina bak teh cenah pinuh ku cai. Eceh teh brus kana bak kieu aneh tadina bak. Datang salakina teh aisia nanaonan marukana meureunan jiga kukumul kitu padahal iceusna pikaresepeunana kudu jiga kukumul pikaninengeun pikaresepeun nepi ka deung deuleueun kumaha carana teu aya deui upami ibu palae dipikaresep pikaninengeun kudu jadi salaki teu aya deui wayahna ibu kudu jadi istri anu salehah nya itu ayi numatak mudah-mudahan ieu panganten jalar istri dina daraga nikahkeun ieu teh Bapak Wahyu Abdul Zikri miwah ibu Wiwi Winana Wihana dina naraga nikahkeun putrana Neng Lisnawati ka Dewi Wah Yuni ka Cep M Dian Rizki Maulana putrana Ibu Juju sareng Padarek mudah-mudahan cing kawengkuku kulawarga anu sakinah mawadah katutwa rahmah amin runtut raut sauyunan sageges sapehanean mun cai jadi saleuwi mun darat jadi salebak nyai pidoana ti eceu mudah-mudahan atuh ieu si Neng na cing janten istri soleha amin atau caroge na cing janten caroge anu soleh nyai amin tahontal kula warga anu runtut raut sauyunan tea nyai laras itu atau Bapak Wahyu sakula wargi sing ditebihkeun tina balai diangangkeun tina segala rupa marabahayana sakula warga cing sararehat sadayana amin ditetepkeun anna rahmat sarang pitulung Allah subhanahu wa ta'ala amin ayi macet. Da eceh trek beberes deui. Kabeneran eceh teh bete nyen wajit. Nya. Nyen angleng eceh teh can make kamper urang make kamper heula ya. Hayang wajit. Me awet lena noh he atuh kitu ai. Dilojang eceh gerage gerok eceh. Ya lumunur wiwit tinilayang rana kondor saking pangkonan begawan wah tinalayang alaor kali heling eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma ukur wawayangan bae ragataya pangawasa anak mun sok kasasarnya lampah nafsu numata kadukung badan anu katempuhan Bos Arifin lebih kuda.
samung pagulingan ya sepi ting tri pepetetan samya murag Samia murah paling bing lan jeruk manis lampahe pun ye Arjuna panengahing Pandhawa Arjuna. Taing Raden Gatotkaca anu mulang di Kanagara Amarta bagi-bagi pancen. Nya pasukarya. Bari jeung jauh tina panyangka Wirih Yudhistira bakal diancam pati ku sadayana raja-raja di satatar madya desa. Atu ya Arjuna, maksud bade ngamankeun Prabu Yudhistira, kautus ingkang eyang, kabiasa supaya diamankeun ti tumaritis. Ari Raden Gatotkaca. Dina mangsa ayeuna ngeprakeun sadayana angkatan ti antawisna Raden Jakatawang angkatan laut Raden Antreja angkatan darat Abimanyu ti Bayangkara Raden Gatotkaca angkatan udara nyata ngajaga tapawates nagara Amarta ti opat madhab kidul kaler kulon jeung wetan dijaga ku Raden Gatotkaca.